Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa addala tarkiba khalqihi bi taswirihi wa jayyana suratal insan bi husni taqwimihi wa amarahu bi tasdin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah bi uluwihi wa izzatihi wa asyhadu anna wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li jami'i khalqihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu si'aral islam min tulmatil kufri wa kubahihi amma ba'd. Faya ayuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Pangersa Bapak Sohibul Hajat anu ku pribados dipihormat, kedua mempelai al-mukarramun para alim ulama warasatul anbiya, guru-guru urang sadayana, urang sami-sami doakeun dina ieu wengi muga-mugi guru-guru urang sadaya diparaoskeun yuswana kumargi urang masih memeryogikeun ilmu-ilmuna. Sebelum tausiah dimulai, diawali dengan permohonan maaf apabila nanti dalam menyampaikan tausiah ada kata-kata yang tidak berkenan. Kiranya Bapak dan Ibu membukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Rukman ini adalah manusia biasa. Saya banyak kekurangan, kehilapan, kealpaan. Kita yakin kesempurnaan hanya milik Allah semata. Sateuacan ceramah dimulai, nedapi doa hoyong dikintun surah Al-Fatihah, wabil khusus kangopun guru orang tua saya almarhum Dr. Andes Haji Ahmad Subandi. Semoga beliau diterima iman, Islam dan amalnya. Bibarokati Al-Fatihah. Materi yang saya sampaikan pada malam ini Pak Haji Ayudin dengan dua bahasa. Yang pertama bahasa Sunda karena mempelai asli orang Sunda. Yang kedua saya akan mempergunakan bahasa Indonesia karena mempelai pria, mohon maaf katanya dari Palembang, takut-takut belum paham bahasa Sunda. Baik. Sadayana sasih gaduh makna arti tersendiri.
Seperti halnya bulan Rajab, asal kata dari tarzib, artinya mulia dan terhormat. Sabab Rajab disebut syahrullah, bulannya Allah. Saparantosna Rajab aya sasi Sya'ban. Sya'ban hartosna seueur cabang, seueur ranting. Sya'ban itu bercabang, beranting seperti pohon. Sya'ban adalah bulanku, kata Nabi. Saatosna Sya'ban teh Ramadan. Ramadan itu artinya terik matahari yang panas. Ramadan kata Nabi adalah bulan umatku. Diulang, Sya'ban syahrullah, bulan Allah. Mohon maaf, Rajab syahrullah, bulan Allah. Sya'ban bulanku, kata Nabi. Ramadan adalah bulan umatku. Saatosna Ramadan ayeuna teh Syawal. Syawal teh hartosna Pak Haji meningkat. Jadi hartos sasi Syawal teh bulan peningkatan amaliyah ibadah urang. Nah, Syawal disebut bulan peningkatan amaliyah ibadah. Margi Ramadan disebut syahrut tarbiyah, bulan pendidikan. Kita dididik disiplin waktu. Kita dididik disiplin, mohon maaf, waktu. Orang tidak mau berbuka apabila belum tiba waktunya. Dan orang tidak mau makan dan minum, mohon maaf, mohon izin, apabila belum tiba waktunya. Ramadan disebut juga syahrut tilawah, bulan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. 30 dinten Bu Haji, orang teh kamari dididik, disiplin waktu, ngalaksanakeun salat sunnah muakkad, duha, witir, tahajud, salat sunnah nawafil, salat sunnah tatawu, salat sunnah tarwih, salat sunnah rawatib, yaitu salat sunnah yang menyertai salat wajib ba'da dan qobla. Taina teh Ramadan kedah ningkat, margi tos dididik 30 dinten. Ya makalakah eureun, lain ningkat, urang makalakah menurun. Da aya nu nikakeun ka aina can witir deui, aya. Engkewe witirna teh puasa hareup. Padahal Syawal tuh artinya meningkat. Kalau toh kita kemarin 3 rakaat witirnya, ya kan? Sekarang kan mohon maaf Syawal bulan peningkatan amaliyah ibadah kita. Kita tingkatkan menjadi 5, 7, 9 atau 11. Urang mah anu ningkat lain amal kiloan. Nanti bareurak daster teh sarareg deui. Efeknya genar, ulen, kutumayang, kue ali, dapros. Jadi anu ningkat lain amal kiloan. Paham? Nah, lantas amalan-amalan apa yang harus kita lakukan di bulan Syawal? 1. Amalan sunnah yang harus kita lakukan di bulan Syawal adalah saum sunnah. Man shoma Ramadhana summa ataba'ahu sittan min Syawal kana saumid dahri. Barang siapa yang melaksanakan saum di bulan Ramadan diikuti dengan saum sunnah di bulan Syawal sebanyak 6 hari, pahalanya seperti melaksanakan ibadah puasa 1 tahun. Penjelasan ulama kenapa 6 hari
disejajarkan seperti saum sunnah 1 tahun. Dina Al-Quran surah Al-An'am, apabila kita berbuat kebaikan 1 dilipat gandakan oleh Allah jadi 10. 1 jadi berapa? 10. Ramadan kemarin 30 hari. Kalau 30 hari kali 10 artinya 300 hari. Ditambah 6 hari kali 10 60. Jumlah jamleh 360 hari. Itu makna saum sunnah di bulan Syawal 6 hari seperti puasa 1 tahun. Paham? Paham? Atos diamalkan saum sunat. Nyata atuh. Salaki ece mah lambung tanggal 2 Syawal teh lambung. Lambung. Sanes teu ngarti kana pahala. Sanes teu ngartos kana faedah. Uninga hadisna oge diriwayatkeun ku Imam Ahmad dan Muslim. Bahkan dalam hadis yang lain diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Bahkan dalam hadis yang lain diriwayatkan oleh imam-imam yang lain. Paham pahalana ageng pisan. Tapi dak mah bapak temah. Jadi tanggal 2 mah, tanggal 3 lambung, tanggal 4 vertigo. Katanya lambung, katanya vertigo, tapi kopi 3 gelas. Kok begitu? Sekarang tanggal berapa Syawal? 18 Syawal. Masih ada waktu. Dan tidak ada kata terlambat untuk berbuat kebaikan. Apalagi besok adalah hari Senin. Paham? Genep dinten teh sarua jeung ngalaksanakeun saum 1. Tapi kalau dalam kajian yang lain, barang siapa yang melaksanakan saum sunnah pada tanggal 8 Zulhijjah dalam bulan haji, mohon maaf tanggal 8 disebut apa? Tarwiyah. Kalau tanggal 9 disebut Arafah. Kenapa tanggal 9 disebut Arafah? Karena orang yang sedang melaksanakan ibadah haji pada tanggal 9 wukuf di Arafah. Sahajaumi anu ngalaksanakeun saum sunnah pada tanggal 8 dan tanggal 9, Allah akan mengampuni dosa kita 1 tahun ke belakang dan 1 tahun ke depan. Tapi kalau siapa orang yang melaksanakan saum sunnah pada tanggal 9 Al-Muharram disebut Tasu'a, asal kata dari Tis'a, dilanjutkan tanggal 10 disebut Asyura, asal kata dari Asyara, tambah tanggal 11 agar kita beda dengan umat-umat terdahulu. Siapa orang yang melaksanakan saum sunnah pada tanggal 10, 9, 11 di bulan Al-Muharram, Allah akan mengampuni dosa kita 1 tahun ke belakang. Manya teu kabita ya karena ibadah-ibadah saum mampang meungpeung. Ece mah da keur mamayu kana seblak ayeuna teh nya. Eta kana seblak ceker, mie ayam, baso. Jadi anu ningkatna teh kitu dadahareun. Saum sun. Nah, Pak Haji mohon maaf saya sudah 2 kali ceramah. Tentu materi yang saya sampaikan berbeda dengan dahulu. Karena waktu dulu kan peresmian masjid. Pun guru masih keneh aya. Hapunten di bulan Syawal yang paling utama saum sunnah 6 hari. Allahu karim. Pahala ngelaksanakan ibadah saum sunnah di nasasi Syawal 6 hari seperti saum 1 tahun. Penjelasannya tadi 30 kali 10 300. 6 hari tambah ya kali 10 60 jadi 360. Bahkan surganya khusus. Ada yang namanya surga Babus Salam.
ada firdaus, ada jannah, ada naim. Nah, yang namanya pintu surga Baburoyan, airnya putih melebihi daripada susu, manis ngalangkungan timadu. Bagi siapa? Diperuntukkan bagi mereka yang rajin melaksanakan ibadah saum, baik saum sunnah ataupun saum wajib. Surga nage khusus, langkung amis ti langkung madu, langkung bodas ti batan susu, sing kabita mangpang mengpeng aya yuswa. Hanya eta salaki euceum mah kitu teh tanggal-tanggal eta teh panyakit teh inya tau kumat teh mah lambung, asam urat, nyarari awak teh asam urat. Aing dibabaca asam urat, aing nu didaangan kakacangan. Saumsu, paham? Yang kedua Ustadz, amalan-amalan sunnah yang harus kita lakukan di bulan Syawal. Yang kedua, berdasarkan dalam kitab Salaful Saleh yang ditulis oleh para alim ulama, guru-guru kita, itikaf. Nu kadua teh Pak Haji nu sae mah dina Syawal teh itikaf. Kenapa itikaf? Kan kemarin kita di 10 akhir Ramadan banyak yang melaksanakan itikaf. Bahkan ada yang dari tanggal 1 sampai dengan tanggal 30 orang umroh ada. Yang itikaf di Masjidil Haram, yang itikaf di Masjid Nabawi Syarif, ada yang itikaf di Masjidil Aqsa. Amaliyah ibadah urang teh kudu ningkat. Taina teh Syawal bulan peningkatan amaliyah ibadah. Itikaf sunnahna dina sasi Syawal teh. Kumaha cenah kiai atuh tata cara itikaf? Urang perjelas meh kahartos ku sadayana. Ti magrib heula nikakeun ka isya. Beres urang teh salat magrib berjamaah awal waktu. Nawaitu an ataqifa fi hadal masjid sunnatan lillahi taala. Itikaf ti magrib dugi ka isya. Wang tadiru salat ba'da salat, menunggu salat setelah salat. Kita kan sudah salat magrib. Menunggu isya diisi dengan zikrullah. Di maghrib ka isya teh tong baralik ya amalkeun coba. Da buahna tina ilmu teh amal. Da tos gararadu salaresna mah ilmu teh kantun ngamalkeun. Da dina ieu wengi mah kurnauki dan hungkul. Da tos pada uninga ieu teh sadayana ge tos uninga kana padilah saum sunat Syawal teh. Mudah mendengarkan tausiah tapi pelaksanaan yang agak susah. Tati maghrib ka isya teh wang tadiru salati ba'da salat, menunggu salat setelah salat. Aksiru min tilawatil Quran, perbanyak membaca Al-Quran. Atau ti maghrib ka isya teh one day wal jud, 1 hari 1 jud. Berarti 30 hari khatam Al-Quran. 1 huruf 10 keberkahan. Yasfa'an lil abdi yaumal qiyamah, yang akan memberikan pertolongan nanti di hari kiamat adalah pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Loba keneh ngaji, loba keneh ningali WA. Loba keneh zikir, dengekeun. Loba keneh COD-an. Da teu ka mana-mana online we ayo ayeuna teh. Tah kahayang abdi mati maghrib ka isya teh tong baralik atuh. Da teu lilah henteu ti maghrib ka isya teh 47 menit. Kadang ada yang 43. Nggak ada yang lebih dari 1 jam dari maghrib ke isya. Tapi merubah hidup kita. Akan ada keberkahan. Terkabulnya doa. Saat yang paling baik untuk berdoa izabah. Teu kabita eta ti maghrib ka isya. Sabara urang di lemur ieu anu teu euih ti magrib dugikeun ka isya bade tumaros dugi. Tati magrib ka isya teh tong euih saat yang paling baik untuk berdoa. Paaksiru doa seueurkeun ngaldoa. Doa itu senjatanya orang mukmin yang tidak dimiliki oleh orang lain.
Doa teh sumsum intisari ibadah. Mungkin suksesnya Pak Haji Ayudin karena doa. Sekali ditong baralik tadi maghrib ka isya teh coba itikaf atuh da moal lila moal. Sajam itikaf teu kuat, asam urat, nyareri, satulang sendi, rematik. Ari nguseup sia lila kuat. Ya darengekeun sanu sok nguseup. Eta nguseup ti isu enggakeun ka sore jeder, da teu pinah-pinah nagen. Sugan asam urat. Aya di dieu nu kitu ce. Teteh salaki ece teteh. Coba itikaf kagak kuat, mancing kuat. Ti magrib ka isya, komo nu beunghar imah hampurannya nu beunghar. Mobil gaduh, usaha nuju, sanes kanten serang, kebon. Nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Nu beunghar mah geus cocok atuh ti magrib ka isya teh cicing. Na teu wareg eta ti isuk, enggakeun ka sore jeder usaha. Da usaha teh kudu dibarengan jeung usoli. Ai bekerja teh harus diiringi dengan berdoa. Dagang teh kudu jeung duha. Usaha teh kudu jeung usoli. Eta hirup mah ulah sajalur we, stres sajalur mah. Tong baralik kanu beunghar ti magrib ka isya teh ngaluangkeun waktu keur ibadah sangkan rezeki barokah. Cocok teh nu beunghar teh euih. Cocok. Ta ayeuna nu balangsak arek naon balik eueuh nanaon ieu dengekeun nu balangsak. Arek naon balik da eueuh nanaon atuh. Coba nu balangsak mah komo cicing. Hadek naon balik da eueuh nanaon atuh coba. TV pan kabentar. Cek urang nu balangsak mah komotong balik. Manya urang eleh ku manuk. Pak Haji tingali piit mah ini isuk balik sore. Pagi kan burung pagi pergi ya. Piit uninga piit. Enyingnya angkat. Iraha uih piit. Da sonten can pernah aya ningali piit balik subuh. Can pernah. Tah Pak Haji manya Pak Haji eleh ku piit ya Allah ya Karim. Dur badug magrib teh kalah kangiloan kene. Ya Allah ya Karim. Dur badug magrib kalah tulas tulis bon we. Da piit mah teu boga Pajero. Piit mah teu bogaan Fortuner, tapi balik magrib na ari nu boga nyaeta atuh hampura ulah dipake nyerinya Kang Haji. Eta cek urang mah atuh rek naon deui ieu nikmat mana lagi yang akan kau dustakan. Da baheula mah imaroh idaroh riayah malamur magrib teh ka isya. Teu aruih kapungkur mah. Bapana tukang tani, tanina ge teu lega kolot baheula mah sederhana. Aya tukang dagang, dagangna ge lain agen, lain distributor. Nangu ngangkleng kalemur batur ngangkleng. Aya nu dagang kurupuk ngeusian ka warung. Aya nu dagang samak, aya nu dagang kompor kapungkur. Tapi da magrib mah dugikeun ka isya itikaf da barokah. Bapana tukang tani budak jadi kiai apal Imriti apal Kailani juara MTQ tingkat dunia juara MHQ Musabaqah Hifdzil Quran juara MKK Musabaqah Qiraatul Kutub. Kenapa bapak tukang tani budak jadi kiai? Berkah berkah berkah. Dagang ngangkleng ka batur kalemur batur dagang lagi ngangkleng ditanggung. Manya kuring kur make huruf qasam wallahi billahi tallahi teu teu ngomaltor ditanggung sanes kanten dagang minyak keletik nya dugikeun ka orang luar negeri mah wah kuat orang Indonesia mah sakitu eta awak leutik ngajingjing bat naon teh beusi nu sakitu badag padahal jerona kurupuk teh pan. Hapan bapak dagang kurupuk hampura budak jadi bidan. Bapak dagang kompor ngangkleng kalemur budak jadi guru, jadi penilik, jadi kadis. Kenapa? Berkah. Nah ini Pak Haji, Mas mohon maaf. Dalam harta beda dalam ilmu. Yang mesti bertambah itu Pak Haji, Bu Haja,
ilmu. Wa ziyadatan fil ilmi. Ziyadah itu artinya bertambah. Yang bertambah itu ilmu. Kalau harta bukan bertambah. Wa barokatan fil rizki. Harta mah barokah. Sekarang rizki bertambah. Tapi jadi musibah. Contoh. Sa'labah Khatib Al-Ansori. Ketika miskin rajin ibadah. Tapi ketika dia sudah mulai kaya, bertambah kekayaan, bertambah jauh dari taat ke Allah. Indikator hartanya tidak Fir'aun semakin kaya, semakin sehat, tidak sakit. Da Fir'aun mah dina kitab nang jarang gering, tara. Boro-boro gering bersin ge tara. Tahampura ikan utara bersin hati-hati ta. Fir'aun sombong kan mengaku dirinya sebagai Tuhan. Anda tahu keponakan Nabi Musa siapa? Korun kan? Korun itu saudaranya Nabi Musa. Asalnya dia taat. Asalnya dia soleh. Tapi karena dia sukses di bidang bisnis. Semasanya pada zamannya memang dia sukses. Merajai segitiga emas. Itu kekayaan Korun. Kuncinya saja harus dibawa oleh 70 orang. Eta kuncina hungkul dalam bentuk emas. Kunci gudangnya aja harus digotong sama 70 orang. Saking kayanya. Dia mengklaim bahwa bisnisnya sukses itu atas prestasi. Tapi sesungguhnya sukses bisnis kita biiznillah, birahmatillah, atas izin dan kasih sayang dari Allah. Sombong kan? Takabur ditenggelamkanlah oleh Allah. Tuh. Jadi suksesnya bisnis Pak Haji itu atas izin dan rahmat dari Allah. Bukan kepiawean Pak Haji, bukan. Dan ningali pangawakan mah atuh nu kudu beunghar mah ieu tan baradag Pak Haji. Nya, tapi atas izin Allah, atas kasih sayang dari Allah. Bukan prestasi karena kepiawean kepintaran kita, bukan. Jangan sampai melahirkan begitu. Matak itikaf atau ibu-ibu kayak gitu. Maghrib mengaji, maghrib matikan TV. Maghrib mengaji, maghrib matikan TV. Paremanen di maghrib teh. Baca Al-Quran model kolot baheula. Kolot baheula mangaraji, ngadares, tutunjuk nage ku harupat, make rekalna ge tina awi. Ditek-tekan ini ciga palufuh letik wawi tutunyukna tina harupat kaung terus istiqomah dari maghrib ke isya 5 lembar, kadang-kadang dari maghrib ke isya 10 lembar, tapi tiap hari ayo urang mah ngaji teh kamari we puasa hungkul juga nu hareueut tadarusan pret ayeuna teh ngaji deui teh pre engke we tadarusan teh Ramadan hareup. Bukan itu yang saya inginkan, tapi kesinambungan, berkelanjutan, istiqomah, muldawamahnya dalam ibadah. Itu. Mata ki maghrib ka isya teh pareuman TV. Geus kolot andin we andin. Geus kolot arera aing kolot andin. Aya nini eta apal karena film Korea bulak balik cenah make ditontonnya bulak balik. AN India. Oh, nah AN mah India maghrib ka isya teh. Indosiar film azab ayo. Lain apal atuh sok make kudu riuh. Jadi ti maghrib ka isya teh aksiru min tilawatil Quran fi buyutikum. Beres salat teh wiridan atuh tah. Detak jantung teh diisi dengan zikrullah, ya kan? Bari tungkul Pak Haji ka handap nandakeun yen urang teh hamba anu lemah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Siapa yang membaca tahlil antara lisan dan hati ikhlas lillah karena Allah, sungguh dia akan mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat. Tah kitu di maghrib ka isya teh. Cuma beres salat maghrib lu kena teh. Mana HP, mana cocolok, mana remote. Ayo we kitu.
Aya nu teu nonton TV nyangunyar we hayo we ngadaangan nu amis-amis. Nini ieu ngaji sece ti magrib ka isya teh nu amis-amis nyanut bari nyangunyar. Jadi yang pertama apa? Saum sun. Yang kedua itikaf. Amalkeun tah ke magrib teh besok magrib matikan TV. Magrib mengaji. Jadi gini, lamun urang kesalse, tah HTT eusian ku zikrullah. Ya mah kesalse nyoo HP, we kesalse teh lain ngeusian HT nyoo HP, we nyoo HP. Update status we ayo. Kitu we jeung kitu. Yang keberapa Ustadz? 3. Amalan apa yang harus kita lakukan di bulan Syawal? Silaturahim. Ya. Nah, aturan yang pertama ke orang tua. Palil walidaini kakolot silaturahim teh heulakeun. Uli moal ka ngarariung ge di Ancol ari indung jeung bapak teh didatangan. Ih lain seueur sia teh na TV urang mah cuma jadi lain kakolot kala kakak Arancol. Ngarariung. Aya nu ka safari ningali oa ari ua diantep. Pan beda teh ua jeung oa teh. Nya silaturahim ke orang tua. Kang Haji hampura ieu mah kama qala Imam Abu Hasan Al-Mawardi. Ari Bapak Beunghar Inung Beunghar mah anak mah jadi raja ya. Hek Bapak Beunghar Inung Beunghar da anak mah jadi raja tingali dihiasna ge. Hiasan model kieu teh Kang Haji teuing sabarahaeun. Tapi da isuk jaga ninggeh toge dilaan nya. Ngan hampura Kang Haji ulah nikahkeun ka hari ajengan sahanapeun tukang hias jadi ulah kitu Kang Haji teh jadi ari da isukan ge dilaan ya mah. Ari ilmu mah amalkeun Pak Hajinya ya hampuraan ya mah. Oh da moal beunang saanu atuh. Sok Bapak Beunghar Inung Beunghar anak jadi raja. Bener teu? Hajat model kieu bapak nama ting boro-boro ku bilik paheula hajatna oge. Bapak Beunghar Inung Beunghar mah anak mah jadi raja. Gering rumah sakit age nu VVIP, rumah sakit numpang alusna, dokter spesialis. Satu orang ibu neng mohon maaf bisa mengurus anak 10, 11, 12, 13. Inung hiji anak 10 kaurus. Karakter budak teh beda-beda. Si cikal, panengah, pangais, si bungsu. Beraneka ragam macam. Satu orang ibu bisa ngurus anak 12. Tapi 12 budak cantang tuh bisa ngurus inung nu hiji. Lain bohong. Silih andalkeun kakolot mah. Nu hiji rapat. Ayo we rapat. Nu kadua ditelepon teh keur nguseup. Inung gering teh nu katilu keur ngadu manuk. Kesel da sakapeung mah. Sakali di ridona Allah tergantung ridona inung. Mungkarna Allah ge tergantung mungkarna inung. Jadi bulan Syawal yang paling baik adalah saum sunnah. Yang kedua adalah itikaf. Yang ketiga adalah silaturahim. Yang pertama silaturahim kasepuh gitu. Kakolot neng. Ai kolot teh pan maknana luas. Ua, bibi, amang pan gaganti nu jadi kolot tetenya sambungkeun silaturahim. Bapak lelah kadang-kadang mencari rezeki teh. Ibu ge ngalahirkeun teh nyeri neng. Tapi hek tanya, ngalahirkeun nyeri leres? Demi Allah, leuwih nyeri lamun dibentak kudu jadi budak sok hayo. Da ngalahirkeun teh nyeri, tapi leuwih nyeri lamun dicarekan ku budak.
Mata ke ridona Allah tergantung ridona inung bapak. Mung karena Allah ke tergantung mung karena inung bapak. Kunci kebahagiaan teh ada di orang tua. Ada 3 doa yang tidak akan ditolak oleh Allah. Yang pertama doa orang yang teraniaya. Nuka 2 doa orang yang sedang dalam perjalanan. Jadi kalau Anda sedang dalam perjalanan dari Jakarta ke Palembang atau dari Jakarta ke Majalengka, faaksiru doa, hendaklah memperbanyak berdoa. Itu yang utama dan itu sesuai menurut sunnah. Ngadang duet si mana mobil teh. Satu doa orang yang 2 doa orang yang sedang dalam perjalanan. Yang ketiga doa yang dikabul oleh Allah itu doa kedua orang tua. Jadi ieu lamun hirup hayang nanjung, lamun urang hirup hayang aya kabagjaan, tah eta doa ti kolot. Lain ieu mah kalakah dudukeun we. Da eueuh dina keteranganna oge. Dagang hayang maju, usaha yang laris. Cek dukun wayahna pantok kedah mayun kaki dua. Di kaki dua kan teh balansa kaji dak alakah susukan jeung wahangan banjir lain rezeki kalakah sampah lain seuri sia dengikeun sasok. Ye ngawartosan lain lawang pantau anu dirubah teh kalakuan sia teh ieu dengikeun sia pantau digalar gilir ari kalakuan kitu patut binakeun teh pantau teh kaluhur hujan banjir sia sebel ing kanu kitu teh aya jelema teh udud tah pantau digalar gilir mun mah kalakuan kitu kakolot goreng kaluhur moal buahan kahanap moal akaran orang yang durhaka ke orang tua itu susah untuk suksesnya. Da boro-boro masalah surga tuh dunia oge hese, komo di surga, komo inung dinya nyeri ku anak. Manteu saeutik zaman kiwari. Sampai ke ranah hukum ada seorang anak mendakwa ibunya. Lain beja. Malah aya budak anu ngabunuh kolot. Ta eta silaturahim teh ka kolot. Sakadapeung mah sok sedih gitunya. Geus kolot malam takbir teh ning ret kana foto anak Pak Haji da puguh meureunna da kolot ngaranna ge foto anak teh dituna geuning dina bilik make cujug sate gitu da di lemur atuh ieu mah batur make parabola ieu mah paraseuneu ngelun guntang gantung binih jagong guntang gantung binih bawang guntang gantung gaji domba baheula mah kituna paraseuneu teh mun naik sakola teh isuk-isuk teh ngagoreng sangu teh sok make gaji domba jadi Pak Haji montokna teh abdi teh ayeuna efek gaji domba abah teh apal rek ieu da ngeunah tuh gurih apan malam takbir inung bapakku mah hek boga hayam sore kene poe motong bapana aya naon ambu pan anak urang cenah bisi ka dieu incu minantu geura pencit hayam jago sirenge teh boga hayam jago ge jang anak kolot sirenge kakolong geuningan diteteangan sirenge teh belaan ngaberikan hayam jang anak hayam kakolong manehna nangong kada janela ieu teh ngajenol teu katingali atuh da janela teh batur lebaran ieu mah kabidan ubaran tarang ngabelaan anak teh hayamna mah cicing di kolong kolotna mah ngajenol ieu teh kana tungtung janela keun bae da keur anak hayam teh beunang pancek bapana mah ambu ibu ieu hayam ieu geura pencit atuh abah bisi kaburu datang anak incu minantu teu wasa cenah mencit sorangan mah nitah we ustad pan kitu baheula mah mencit hayang ge sok nitah ustad ulah pohong ke sore bere huluna cenah ieu mah baheula ieu jadi genah baheula mah duh jadi ustad teh puncat pencit teh sok dibere huluna baheula
Ayeuna mah aya ustad ngaliwat ge tutupan bawang bisi menta tutupan cenah mun kitu-kitu teuing no batur ge moal menta atuh. Biasa-biasa we tutupan sok barang penta sakapeung mah nyeri hate teh da. Keur panen jagong ge ibi mun arah halus jagong manis iya atuh da ajengan ieu mah bibit unggul. Hoyong melak. Lain ngarungan. Datang teh ka ajengan. 4:30 hayam teh karek beunang. Assalamualaikum dibuka ku lurah santri teh aya nu teu balik rek takbir dikobong. Waalaikumsalam. Dupi mama aya, alhamdulillah aya. Lingih. Da kaping 28 eta teh malam lebaran. Dupi bapak aya naon? Ieu bade mencit hayam hoyong ku ajengan. Kena atuh apa dupi ieu aya tatangi hoyong dipangmencitkeun hayam cepengan santri mencit digolotrokeun nahau kolot baheula mah demi anak. Geus asak teh da teu didahar dada mentokna mah jang nu bungsu. Pingping jang sicikal inung nama ngeserokan huluna we jeung beheungna. Demi anak aya nu di Arab-Arab eueuh. Hei rek kumaha tah nyeri na hate nu jadi kolot kanu jadi budak. Takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Tingali tah mobil anak urang datang lain abah anak tatangga ngilu parkir. Bapak neta ge Pajero mobilna jeung Fortuner beda pan anak urang mah nu bodas. Ya manu hidang. Sedih. Boga itu boga ieu ge ngeri teh hate teh. Makanya tolong ya kalau nanti suasana sudah kondusif, aman, silaturahim yang paling pertama ke orang tua. Yang kedua ke mertua. Dengan mertua tidak batal ya, mohon maaf nih. Sampai ba'da dukhul dengan mertua tidak batal. Artinya apa? Saking sama. Mata kula sok beda-beda antara orang tua dan mertua. Sama nggak boleh dibeda-beda. Punten ieu ngalangkungan ieu pangaosan ulah benduk kasadayana. Pasok aya dina bab rumah tangga salaki teh eleh ku pamajikan. Salakina jangkung badak kumis baplang tapi eleh ku bebeb. Eleh ku bebeb nanti eleh. Awak badak ari hate Hello Kitty. Aing sareuris ya darengikeun. Awak badak semua eleh ku pamajikan. Aya urang nyaho da. Ya. Ece. Jadi kada saminya Mas kalau nanti ada rezeki yang menyampaikan ke mertua, mohon maaf nih, Mas. Tapi kalau besok-besok kita ada rezeki yang menyampaikan ke ibu atau ke ayah, istri, agar satu visi, satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Jadi enak. Ulah sok beda-beda kadulur. Nanti kalau Anda ada rezeki jangan membeda-beda sama saudara. Saudara istri itu sama saudara sampean. Neng sama saudara suami itu saudara neng. Pasok aya jelema nu ngabeda-beda. Kadulur manehna we nya ah teh hajat. Dulur manehna we dulur manehna. Loba dulur manehna mah tadi ge sauge saturu we. Dulur salakina mah sasikak. Teresep ka awewe kitu teh da. Lihai awewena teh. Ari kakolotna mah muni ngenonge martabak telur, ayam pop. Mitohan nginep dadar nok we ayo. Tak mitohan mah tarang ngenong da sok sieun kolesterol. Lain sok aya nu kitu nya aya wae nanya teresep kanu kitu teh da. Lebaran ai inungna mah meuni konghuan. Mitohan mah konghuan di jerona raginang. Palsu tama kawe. Ulah sok kitu ieu kudu sarua kakolot jeung kami toha teh. Tapi da teu sadayana kitu nya bunya. Tina 10 teh salapan teh. Nu saurangna teh geus maot.
Neng, Neng, satu tadi silaturahim ke siapa orang? Tahu. Wal akrobina saudara. Ya, teu boga genya ari akur yang dulur mah genah. Da Pak Haji ge lain teu mampu hajat di hotel berbintang, lain tapi pan di lemur pan hayang kadahar ku dulur kitu. Genah. Rupa-rupa geuningan hajatnya aya bantuan we aya dulur teh sak siksik supa sapu gurang goreng aya nu barang daang wae dulur teh aya aing seuri sadengekeun sa hayo we barang daang saya mah komen ka batu teh ngomongna teh kieu gawe henteu barang daang teh aya da aya lagi nyaho teh heeh makana jelema teh make kopiah kana ngomong we komen amit-amit asin teuing lada teuing babantun teu hayu we barang daang ari pas balik teh panglobana barang bawaan teh amit-amit aku banget gitu loh ekeun bae nya da dulur hampurannya da rupa-rupa atuh dulur teh ieu anu kalem taras sasangem tapi seueur damel aya nu kitu nyata dulur rupa-rupa keun bae Pak Haji da kumaha atuh. Tadi orang tua ya, ke orang tua ya silaturahim. Yang kedua tetangga gitu. Maka ketika salat Id kan sunnahnya dalam kitab Kifayatul Akhyar Imam Taqiyuddin Abi Bakrin bin Muhammad menjelaskan sunnah nih ketika melaksanakan salat Id Anda ketika pergi ke masjid itu dalam keadaan berwudu kan? Ya, sunnahnya makan dulu kan? Ya, kalau Idul Fitri sunnahnya makan dulu, menandakan bahwa ini adalah satu Syawal. Sudah selesai saum. Sunnahna tuang heula teh. Tos tuang wudu. Ketika Anda pergi ke masjid, takbir, tahmid, tahlil, agungkan asma Allah. Ya mati ini ti imah datang ke masjid teh udud sama lain takbir. Dengekeun teh ya takbir ngepluk sama ka masih kita ini teh udud teh lain takbir ngepluk ke udud. Nah kalau pulang tahu nggak Anda pulang sunnah cari jalan yang lain ya kan, jangan satu arah, cari alternatif jalan yang lain. Maksudnya apa? Agar memperbanyak tali silaturahim. Takut ada yang tetangga tidak bisa pergi ke masjid atau ke lapang, tidak bisa melaksanakan salat Id dengan alasan uzur syar'i seperti sakit. Ya yang sehat datang dong ke yang sakit. Gitu. Maunya nu gering ilu salat Id mawa impusan karungnya. Paham nggak? Tetangga. Mata salanting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya. Kolot baheula mengadidi ka budak teh yeuh kudu peduli ka tetangga. 2 poe di rek lebaran teh sok nganteurhan. Nganteurhan inget heut dititah ku inung. Da lalaki panggedena anteuran cenah ka tetangga anu dileuweut pang panto dapur. Naha pang heula nang ngangse teh pan tetangga. Sok anteuran nanyiru nih make pisin. Ketan peuyeum geuningan ditusuk-tusuk nage ku nyere da can aya tusuk gigi mah baheula mah na pisin geuningan pelekeder 3 teu geuningan teu make kecap da baheula mah can aya Indo jeung Alfa atuh anterkeun ti imah teh ka imah tatangga ti dieu teh ti imah tatangga teh teu dieurikeun deui ka imah tatangga deui. Hayu we mui Pak Haji eta Isa teh balik deui ka urang. Ceuk urang teh ka inung mah aya naon ieu mah peuyeum ti urang. Wah nyanyahoanan pan kuaa di benangan. Balik deui euy peuyeum teh. Eta mah kue genar, kue ali paringsan leuleuseun. Atuh da teu kiat Pak Haji ti enjing urah eueuh. Saur kue teh atos atuh kiat tapi menyareri awak. Baheula mah sanes bohong, entar anter rese. Nandakeun, akur jeung tatangga kitu. Da jalma mah hade goreng mah tanyakeun ka tatangga.
Orang yang baik itu orang yang selalu melangkahkan ke masjid. Ya jalmi mah nandakeun dina hajat jeung dina maot kitu. Lamun hajat seueur nu sumping, dina pupus seueur nu sumping tah sae. Da waregah tuh kanu goreng mah kaonanganna oge. Enggak bregong jelema eta mah. Kaonangan moal mung seueur di komen. Gitu. Nya pan alhamdulillah tadi tamu dugikeun kal sesah bade lebat oge. Kitu Pak Haji jalmi mah. Kata tangga kudu akur jeung dulur. Teu boga ge akur mah genah. Segala boga ge ari adi jeung lanceuk parasea parebut warisan. Datang ka ditu datang ka dieu. Teu genah hirup model kitu teh teu boga ge ari jeung dulur akur mah. Ada teu kabeh dulur beunghar neng. Teu kabeh dulur cager. Kadang aya gering-gering dulur teh nya. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu yang bermanfaat. Bermanfaat bagi saudara. Lamun tatangga dulur aya nu geuring teh hayang pake, tah mobil teh pake, bisi rek di ka rumah sakit mah pake. Teu kudu nyewa-nyewa. Sok supir mah tinggal ngagorowan, telepon. Kitu beunghar teh boga mobil teh. Ieu mah boro-boro kata tangga dulurna rek nginjem ge, "Eueuh, kuncina teuing ka mana?" Kuncina eueuh kedeung di mobilna eueuh sia. Teresep aing kanu bahil teh da. Takasaha ieu teh urang teh kasaha ye. Dul, lur, tatang, orang gitu. Tuluy Ustad. Diulang. 1 bulan Syawal ini Pak Haji saum sunnah ya. Yang kedua itikaf. Yang ketiga, yang keempat Anda boleh lihat dalam berbagai kitab. Di bulan Syawal yang paling baik itu menikah. Allahu karim. Kenapa? Anda lihat Siti Aisyah radhiyallahu anha nikah, mohon maaf nih, dengan Nabi itu di bulan Syawal. Sementara Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nikah dengan Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah yaitu bulan Safar, hari Jumat pagi hari. Jadi 2 bulan yang balik untuk menikah, Syawal dan Safar. Pak Haji mah da jalmi ngarti kitu. Sunnah tah. Sae nikahkeun dina sasi Syawal teh sareng Safar. Safar teh awas si alus teh tingali Fatimah. Gaduh murang kalihna Soleh Hasan sareng Husein. Nah ari di urang Safar eueuh nu kawin. Di mana sia dalilna tah? Eta teh bangsa tradisi jahiliyah nu percaya kanu kana ditu teh Safar cenah bulan anu tingali lebe amil begang karunya order. Tukang hias ge sarua eueuh nu nyewa teh. Ajengan ge sarua eueuh nu ngonang Safar mah hulang-hulang. Gitu. Tah jadi Pak Haji ampuntennya atas sesuai menurut sunnah Pak Haji mah Syawal. Alhamdulillah ku ilmu ulah ku nafsu ya hirup teh. Ngan Pak Haji ampunten ku pami teh mangkin gaduh pamaksadan deui dicoba di Safar. Karena Fatimah nikah dengan Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah Safar hari Jumat pagi hari. Sosialisasikeun ku para asatid ketika khutbah atau dalam kajian-kajian rotinan Safar sae kanggo nikah. Jadi di urang mah nya loba tidak berdasarkan ilmu. Saha nu reuneuh? Naon hubunganna nu reuneuh jeung hayam sia teh? Ceuk hayam aing mah teu pernah memperkosa. Lain seuri sia dengekeun sok sia. Ya, nini sia teh kitu we nya kahirupan teh mah. Baca dina kitab kunaon hayam kongkorongok tasbih ngagungkeun asma Allah ulah kajongjonan gera nyaring ieu geus jam 4 buru munajat buru tahajud mandi sebelum subuh itu manfaatnya bagi kesehatan luar biasa gugah saur hayam teh engalkeun tahajud wal mustaghfirina bil asar perbanyak membaca istighfar sebelum salat fajar eta jelema nu boga ilmu mah hudang aya hayam disadat teh wudu mandi sebelum subuh padilahnya luar biasa bagi kesehatan. Murono seuri we dah heueuh dirinya mah. Sok hayam aing mah demi Allah teu memperkosa aing. Lain sareuri sarubah nu kitu teh ieu hirup teh.
Aya buek. Tah nu mere orok. Cek orok teh urang mah teu pernah jual beli orok ieu. Mata kunaon buek molotot. Da eta diomongkeun kitu wae amekeun teh sok kiraha aya buek sipit eueuh aing can pernah. Amak teh ka ece. Ayo mere orok. Buku magrib teteh ulah ulin wae gerang ngaji. Di urang mah Pak Haji kudu sautak saeutik di lelempengna teh. Awas mun isukan aya hayam hudang sia ulah salah sangka. Teresep kanu kitu teh. Menikah. Nah, ini yang saya akan bahas. Satu tentang nikah ya. Materi yang saya sampaikan pertama tentang suami dulu. An Muawiyah bin Haidar radhiyallahu an qala qultu ya Rasulullah ma hakun zauji ahadina. Apa sih kewajiban suami kepada istri? Satu, suami berkewajiban memberikan nafkah lahir. Udah tanggung jawabna lalaki ye rujukna teh lain ka panganten baru ungkul ka panganten bau ge darengikeun tah nu layu. Udah tanggung jawabna. Udah pamajikan gawe di pabrik maneh ngadu hayam. Tuh kalakuan teh nya daang hayang ngunah udud hayang nu mahal usaha mual sug-sug teh moto moe tongong laki gawe di matahari moal poe moyan pamajikan di pabrik kitu we nya usaha naon atuh da tinggal daekna ayeuna mah ingin tahu Mas 9 10 nih dari pintu rezeki 9 ada di dagang Pak Haji. Pintu rezeki itu ada 10, 9 itu ada di dagang. Naone atuh home industry atuh naone aya teh nyeun masker nu modies naone kumaha atuh sing ieu tah jalan ieu na teh jalan mah boga beak atuh warisan beak warisan ge ieu na teh jalan mah. Naon we atuh genar panya sakantong 10.000 lumayan teh mun saton sabaraha. Ulah ngomong 10.000 na. Dati 0 atuh segala rupa teh lain di angka 10. Urang mah sok hayang langsung tina angka 10. Lebih baik zero to hero. Dari 0 menuju angka 10 daripada dari angka 10 menuju angka 0. Nah Pak Haji ya ti zero atuh ti 0. Ayeuna mah urang sok hayang tina 10 wae. Zero to hero. 0 menuju angka 10. Baik daripada dari angka 10 menuju angka 0. Sok usaha terus usaha ya. Kesel sakapeung mah da geblang salaki teh. Boga duit dipentak ku pamajikan eueuh. Na kopeah cepe jang upan. Ari nguseup inoy. Tongkol. Korohto. Esen, aduh, nogo konengna, tongkol, ari pamajikan daang jeung kurupuk ya Allah, ya Karim. Balik nguseup teh lapar, tah daang eupan cenah ieu. Aya tongkolan teh. Lain seuri eling kitu we nya. Sal sakapeung mah Bu, Ibu, nafkah lahir yang halal ya. Ingat, yang halal. Lanjutkan ayatnya, halal yang toiba. Halal dan toiba apa? Bukan baik. Dalam tafsir Ibnu Katsir, dalam tafsir fi Zilalil Quran, makna dari toib itu bergizi. Mata kudu daek ngaji teh Pak Haji ya kieu. Baik belum tentu bergizi Ustaz. Baik belum tentu bergizi. Tapi bergizi pasti tuh, ariku ngaji maneng beri istri itu makanan yang bergizi. Anda ingin tahu makanan yang dimakan oleh nabi-nabi Allah? 1 buah tin. Watini wazaitun, demi buah tin dan itu buah itu bagus bagi kesehatan, Pak Haji. Urang mengus usia kieu mah Pak Haji makanan teh kudu buah, sayur. Yang kedua ingin tahu, 1 buah tin ya. Yang kedua apa? Zaitun. Rutob maknanya kurma basah, tamer maknanya kurma kering. Barang siapa yang pagi hari makan kurma 7 biji, Pak Haji,
akan terhindar dari penyakit kusta, lepra, sihir dan guna-guna. Jadi pagi-pagi itu baiknya kurma. 7 biji. Udut jeung ngopi. Mantap. Saya mau tanya, ibadah harus berdasarkan sunnah, bukan berdasarkan ngeunah. Awas ya, sunnah berbuka dengan apa? Kurma dong. Berapa biji? 3 cenah hadis lain. Ayo tak katingali satu ngajina teh mana mah. Lebat teuing ieu tah. Ieu nu kieu aing paur korban Bang Emok teh. Ieu. Aya Bang Emok di dieu Bang Emok. Amit aing loba nu kacau gara-gara Bang Emok teh. Ya. Pagi 7 mah berbuka mah 3. Rutob kurma basah, tamar kurma kering, kadang-kadang moya air, boleh air jam-jam atau air putih. Ta sunnahna berbuka mah sunnah. Tapi kan lolobana mah berdasarkan ngeunah karoket. Yang sama suuk. Aduh. Mantap batur taraweh maneh modal ta eta. Nyalingit. Oh atuh beuteung kosong timbaku suuk. Timbaku cengeknya nyalingit tuh. Mama ka mana-mana mah kababayan. Bu, Ibu, berikan nafkah apa? Lahir yang halal, awas, bergizi makanannya. Neng dah kudu nama di kilo heula neng itu memeh kawin teh. Jadi kawinnya jadi ngirubegang, berarti itu bergizi barang daangna ku Pak Haji mau bergizi wae. Mas, tolong ya. Sama mertua makanannya bagus-bagus. Nanti sama emas, waduh. Bergizi Mas makanan. Ya. Sayuran. Buah bu. Usia tua kita mah. Yang lanjutnya nafkah batin. Nah, diatur. Ini. Sunnah ketika akan bersenggama itu Anda sebelum bersenggama ya, sunnahnya nih. Hei, berwudu. Ulah ku nafsu kudu ku ilmu. Siti Fatimah Zahra radhiyallahu anha nikah dengan Ali bin Abi Thalib karubal wajah, berwudu. Putranya Hasan Husain Soleh. Rasul juga sama berwudu. Pak Haji, ada 12 golongan jalmi anu sok didoakan ku malaikat-malaikat Allah. Siapa sih orang-orang yang selalu didoakan oleh malaikat-malaikat Allah? Orang yang sebelum tidur berwudu. Orang yang sebelum tidur membaca ayat kursi 1 kali. Orang yang sebelum tidur membaca surah Al-Ikhlas 3 kali, Al-Falaq 3 kali, An-Nas 3 kali. Lanjutkan surah Al-Baqarah ayat 285 sampai 286. Lantas dia tidur dalam keadaan berwudu, malaikat berdoa, ampuni dosanya, angkat derajat kemuliaan. Apabila dia meninggal dalam keadaan berwudu, wafat dalam keadaan syahid akhirat. Gitu. Ku ilmu segala rupa ge pentingna pengajian teh kieu Pak Hajinya. Mas, tolong ya mau tidur berwudu. Sunnah itu. Wafat dalam keadaan syahid didoakan oleh malaikat-malaikat Allah. Ibu sok meh sare berwudu heula. Pelembab rek sare teh pelembab. Masker malam. Wardah. Mustika Ratu, Garnier, Olay, pon aya pon, anu berem 3 nu koneng 28. Aduh, nek sarete halis beak kahebos ku open. Nah, mirun wae seuneu. Lain baheula mah basa ngaji teh di itunya Pak Hajinya. Sahalis salik teh di bumi ieu da. Nya, bari mirun seuneu aya di dieu teh ece-ece. Araya keneh si ece nu mirun seuneu. Syukur atuh salam baktos ya. Wudu ya. Mau bersenggama apa sunnahnya? Wudu. Pak Kiai, saya kan mau bersentuhan dengan istri batal. Oh bukan masalah batalnya, ambil hikmahnya. Tidur dalam keadaan suci. Gitu ya rek sare teh wudu. Udut.
sare teh udut deui gitu. Di dinya mah ngepluk hayo. Meuli tiang listrik sia bakoan kayaknya tah. Coba aja. Ai rokok teh pan sabungkus teh 20.000 lain. Lamun sabungkus Pak Haji 20.000. Sapoe. Kali sebulan 2 kali 3 600 ya. Lamun 10 bulan genep juta. Jadi Anda itu sudah bisa akikah. Anda sudah bisa kurban. Uang 6 juta itu bisa cukup kambing 2. Kah acan, kurban acan. Udut. Lain seui sia teh ya. Rek kitu wae hirup teh. Meuli doma sia teh. Kumpulkeun nya euy. Taina kedeung di urang teh ceuk urang Sunda nama Rayagung kedap deui nya. Ada ai tenang, ai geus boga tabungan mah Pak Haji tenang, hate teh tenang. Kenapa? Enggak usah susah planning, di manajemen, nabung kok sehari 20.000. Ketika tanggal 10 Lebaran, 11, 12, 13 hari tasyrik sudah siap untuk kurban. Nabung. Ini ya. Ya, lamun boga duit, Mas, nabung. Nabung, pola hidup jangan konsumtif tapi harus produktif. Tidak boleh mubazir, tapi ingat tidak boleh kikir. Mubazir nggak boleh, Pak Haji. Kikir juga nggak boleh. Nabung ya. Lamun boga duit teh meuli emas. Ari emas mah di mana urang aya pangabutuh tinggal ngajual. Teu kudu ditatawarkeun ari aya surat nama. Sakalian ruginya wajar lah da kungsi viral pamajikanana tadi pan sakieun onanganna oge. Salaki ece mah lain boga duit teh meulian manuk. Dengekeun. Rek kitu wae teh. Aing ngecan ngadengeun kitabna kurban ku murai. Lain serius ya. Coba ai murai kabeuli coba ai domah henteu coba aneh teh. Da kadang-kadang mahal kene murai. Urang nyaho nu juara mah murai teh mahal. Komo murai Medan mah. Nu bututna panjang hafal. Anis ge mahal teh nu teler mah. Sel gablek salaki teh. Sok Mas nabung ya. Nabung. Selanjutnya wala tuqabbih. Suami tidak boleh kasar. Haram laknya laknahi. Menampar wajah tidak boleh. Menampar dada tidak boleh. Apalagi sekarang ada undang-undang tidak ada kekerasan dalam rumah. Pandang istri penuh dengan kasih sayang. Panggil istri dengan ya aibil mana harpunida. Panggil istri dengan panggilan yang disenangi. Apa rencana manggilnya? Ibu. Apa? Mama. Jiwa. Ya tadi dina HP-na aya merekan jiwa. Aduh. Naon lah kumaha didinya we teh tersalah. Tapi ai gerak-gerak kumaha saldo ye. Awas. Mami mana mami? Aduh teh aya mami ngarompes bawang. Aduh. Mami, papi mana papi? Macul. Waduh aya papi ngaramet. Tapi teu nanaon teu ai teh era mah. Mami, mana mami? Aduh, mami ngoyos. Papi nuju ngarak gaji papi. Papi ngarak gaji akan bae teh nanaon keun ieu kudu usil. Tidak boleh kasar ya. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Tangisan istri, tangisan bidadari. Ingat Mas kata-kata saya. Jangan tinggalkan yang baik demi yang menarik. Hati-hati. Jangan tinggalkan yang baik demi yang karena yang menarik belum tentu baik. Sok sakapeung aya lalaki ai keur balangsa meuni romantis jeung pamajikan teh. Mimiti boga motor ondangan bareng. Mimiti boga motor pamajikan nek suntik KBG kabidan dijajak. Ari aya kemajuan boga mobil olangan. Sok sakapeung menyeri hate teh ai nu neken kadeler pamajikan. Hari nu numpak si eta aya sanu kitu urang ge nyaho. Make masker jelema teh tah. Ulah kitu ye sing inget ka pamajikan
Benar tuh. Jangan tinggalkan yang baik demi yang karena yang menarik belum tentu baik. Tah, Pak Haji, tos saya Bu Haji, tos pugu teruji, sok. Gitu geus pugu. Kadang-kadang pasok ayahnya tapi teu sadayana hampuranya dia sok lupa kepada istri yang dulu ketika dia masih sulit. Ayeuna abong-abong keur maju. Ulah sok ngaraja lamun hirup keur bagja sabab hirup kena ku pancaroba. Hirup ulah mengeluh lamun keur ripuh gitu we nya. Tolong ya panggil istri dengan panggilan yang disenangi. Luangkan waktu untuk istri, ada komunikasi, weekend, long weekend. Gitu ya. Bulan madu cari hotel bintang 5. Begitu. Kalau di mertua malu mandinya. Tapi 1 bulan 2 bulan ya Mas, bulan madu ya. 3 bulan ke sana bulan empedu loh. Istrieun ayeuna. Terakhir Pak Ji, saya nggak bisa lama. Istri. Khairun nisa man idan nazarta ilaiha saraka. Istri yang baik apabila dipandang menyenangkan. Nah, man itu rujuknya ke suami. Jadi ai wanita anu salehah mah apabila dipandang menyenangkan. Yang senang itu suami. Apakah dandan itu bernilai ibadah? Ya, ibadah. Kalau untuk suami. Tapi berdandan bisa jadi musibah kalau untuk orang lain. Ayeuna jalmi aya nu teu ngarti. Ai kaluar ti imah geulis siga bidadari. Ari yang hareupan salaki siga kunti. Ieu sadarengengkeun ulah kitu. Ieu teh ieu. Di dinya mah ari kaluar ti imah geulis siga ratu, ari yang hareupan salaki siga hantu. Rek ondangan tadi rek kaondangan. Tiungna ge dinai. Aya kan dinai ayanya. 245. Elzata aya. Elzata, Dauki, Nibras aya kan? Ya cintai dong produk dalam negeri. Hubul waton minal iman. Cintai produk dalam. Ari reka ondangan, reka pasar, reka senam. Garulis lipstik ke Ines. Apon aya? Aya nu 06 nu alus mah ieu. 08 mah rada genep. Aduh. Ngebred penampilan. Kaluar ti imah kadang-kadang garelis. Aing yang hareupan salaki make daster. Nu kohok. Anu menang nganyuk 2000 sapoe. 2000 sapoe. Sok haliwat kadinya jam 11 urang nyaho. Mau keresek hidung. Jadi cantik untuk siapa? Oh, begitu Neng, cantik untuk suami. Ya kan? Sekarang malam Senin kan? Spray teh ganti my love. Aya kan my love? Kintakun, Emerald, Kingland, Laros. Gitu spray teh. Ya mah spray teh urut sepanduk Gusti. Nu aku mana Bu Hajina, mana mamah teh mana? Mana? Ya teh kitu wae teh spanduk sare teh. Ulah nu spanduk. Sare nu spanduk karunya Pak Haji. Mah hade spray teh mah hade. Itu. Ibu sok kadang-kadang sok karesel sakapeung mah da salaki nyanung ulah. Kumaneh diantep. Da salaki ge atuh moal ka mana-mana atuh aya di servis mah. Servis. Poe Kemis teh luluran. Purbasari, Sari Bengkuang, gosok-gosok, glowing. Itu malam Jumat teh geuna seungit. Ieu mah bau durukan. Malam Jumat teh deur kala kamawa sisir kerep Gusti nu agung. Waktuna dipake ngalalisa. Ngalakuar. Kesel sakapeung mah da. Cantik ya untuk siapa? Awas. Keluar rumah tutup aurat secara sempurna. Ibu-ibu. Cantik itu untuk begitu. Jangan aya make tiung teh kudu istiqomah atuh. Ieu mah aya pangajian make tiung, beres ngaji di laan. Hareut ararat bayeung
Abdi mah uning ngadan sok make tiung jeung nutara hek make nyengsol. Tu tingali diomekeun. Tu kan nyaon. Kaera aya. Ada cek urang mangke we omekeun. Di kitu-kitu meuni cekas amit. Aya pamajikan saha kaera teh. 2. Satu, wanita yang baik dipandang menyenang. Wa idza aqsamta 'alaiha barakah, apabila diberi bersyukur. Neng kieu hampurannya. Pamere salaki ceuk paribasana 100.000 lebih berarti daripada dikasih sama orang tua atau mertua 1 juta. Beda kalau karya suami mah. Beda Pak Haji, ai menang sorangan mah geunah teh. Makanya mesti bersyukur. Bu Haji kudu bersyukur, urang masak ge alhamdulillah. Saudara-saudara kita mohon maaf Pak yang di Yaman, betul? Perang saudara Pak, untuk mendapatkan air saja luar biasa perjuangannya. Oleh karena itu makanan jangan dibuang Pak, jangan dibuang. Ayeuna urang lamun tuang teh seepkeun. Kenapa harus makan dihabiskan? Karena di ujung makanan mungkin ada keberkahan. Ieu mah tingali tilas saja tadi dugikeun ka aya sakarungna eta remeh. Kenapa sih seperti itu? Kalau mau mengambil nasi secukupnya. Kalau memang mau ya ambil lagi. Da Pak Haji ge moal benu bingah. Ieu mau berok sangu teh teu katuang. Mubazir. Jangan cenah ada kursa remeh. Ya kalau satu remeh sendiri, tapi kalau satu desa, kalau satu kecamatan, satu kabupaten, berapa ton nasi terbuang pada hari ini kalau kita makan tidak dihabiskan. Air, ya bagi kita 1 gelas, betul. Tapi bagi orang lain untuk mendapatkan air bersih seperti ini ngantri Pak Haji. Tinggali atuh pemain sepak bola. Ketika dilempar dengan roti, dia diambil rotinya. Dia tanya, kenapa? Ada penonton yang melempar roti Anda ambil. Tidak boleh makanan disia-siakan. Sebagian orang menanti roti ini. Batur mah kuateun kitu atuh. Ieu mah cayu teh di mana patolaya tuangeun leuteun teh sing hawatos kanu sanes barang tuang teh kitu. Ya, jadi kalau makanan dihabiskan bersyukur sakege alhamdulillah. Neng da bahagia mah lain di logam mulia tapi adanya di akhlak yang mulia. Tenang na rumah tangga mah lain di materi tetapi adanya di hati. Kesempurnaan hidup itu bukan di baju tetapi adanya di kolbu. Punya harta Pak Haji demi Allah bukan untuk sombong. Punya harta itu untuk menolong. Neng jangan takut miskin karena kita diciptakan oleh Allah yang maha kaya. Rizki itu sudah tertakar. Tidak mungkin tertukar. Rizki sudah tertakar. Tidak mungkin tertukar. Ulah sok ngewa karena milik rizki batur. Sarua aja ngewa kanu merekna. Ada yang kaya, ada yang sederhana, ada yang biasa. Itu kan tanda-tanda kebesaran Allah bagi yang berpikir. Maka kudu riweuh, aya nu beunghar. Kalau Allah berkehendak nggak ada yang bisa membendung. Di urang masuk aya keneh nu kieu tah hatena teh kanu beunghar teh. Tatangga meuli parabola, manehna meuli paramek. Batur naik mobil anyar, manehna naik ambulan, ya Allah, dibawa teh ka rumah sakit, di rongsen teh kamar mobil. Heueuh, ayeuna mah loba nu nyebret, jelema ayeuna mah nyalebret. Tatangga meuli kulkas asup angin. Da dikerok teh teu beureum kalah ka gambar kulkas. Batur meuli motor, komen si eta motorna anyar nganyuk, akan bae da moal miluan mayar. Nek kontan, nek nganyukeun eukeurna. Batu nu gaya maneh nu galau. Da nu kudu panas mah knalpot. Ceuk knalpot teh na jadi euceun nu ngebul. Ya, Bu, Ibu, daripada banyak komen lah lebih baik diam, Neng. Diam itu emas. Ya. 3 terakhir, wanita yang baik, suami tidak ada jaga kehormatan. Perempuan tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, haram hukum. Nah, suami bekerja, istri berdoa, Pak Haji. Lamun salaki dagang pamajikan duha. Lamun salaki usaha pamajikan usoli. Lamun salaki ka sawah amparkeun sajadah. Perempuan yang akan pergi haji harus ada mahram.
Perempuan yang akan umroh harus ada pendamping. Tidak boleh perempuan keluar rumah tanpa izin suami. Darengnya kenta ibu-ibu. Kalau suami bekerja Anda berdoa yang baik. Jaga kehormatan. Jaga harta yang ditinggalkan. Eta nu hade mah. Ieu mah salaki eueuh teh momotoran. OTW. Mangpang mongpeng eueuh. Lain seuri saja ieu. Mun salaki eueuh teh cicing. Coba lain warawiri. Ieu mah ya salaki usaha pamajikan ngariung di Bang Emok. Kacau teh ngaranna kitu teh. Aya teu Bang Emok ngarariung arudunan nyen sebelah. Bari ngomongkeun nu hajat. Oce geus kaonangan acan, ibi geus kaonangan acan. Ih urang mah karek balik ngabejaan dagingna liat. Ngit amin. Ai daging hayang ibu ari mere 5.000. Matak merekan lamun hajat selamat datang wilujeng sumping mohon doa restu 100.000 hipu. 5.000 liat gitu engos. Aya dagingna hipu jerukna mandarin cauna raja sere asakan ngeunah panganten geulis hanya kali kawina ka aki-aki. Daging hipu panganten liat. Matak sedikit dah heueuh teh aya da nyaho urang ge lah. Berapa Neng? Jadi diulang Neng. Suami tidak ada jaga mun salaki dagang duha, salaki bekerja berdoa, salaki usaha usoli. Tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Paham? Pak Haji diulang ya. Syawal. 1 sunnahnya apa? Saum sunat. 2 itikaf. 3 sedekah. Dan silaturahim. Nu kaopat menikahkan. Sadayana teh Pak Haji hapunten ieu aya 8 nya. Janten 4 deui engkinnya Pak Haji upami aya acara ulah kasasaha. Punten Pak Haji jadi supados raos sadayana jadi hapunten Pak Hajinya da teu diterangkeun sadayana da ieu teh strategi pemasaran kitu teh Pak. Jadi punten nya Pak Hajinya jadi kanggo sementawis mah ulah kasasaha lah da teh acan rengse 4 kitu. Rupina sakitu nu kafi hatur nuhun kana pidoa kanggo pun guru pun bapak almarhum Dr. Anhas Haji Ahmad Subandi mudah-mudahan anjeunna dijantenkeun ahli surga amin. Rupina sakitu nu kapi hatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.